Cek cek jiwa lupa. Kang Wowo, Yuk. iya kan rencanana konten dinten ayeuna teh hoyong ngabahas perkawis obahna leungeun. Siap. Tapi bakal karasa mantepna lah istilahna. Mun urang nyebutkeun heula naon di bagian tina leungeun ieu gitu kan. Da orang Sunda makan ieu upami misalkan dina bahasa Indonesia ge aya kan bahasa Kamalayona ieu naon. Ieu kan panangannya. Upami 5 anana ieu teh disebatna teh ramo atanapi rema. Ieu katuhu ieu kenca atanapi ieu tengen ieu kiwa. Tah ieu ramo-ramona ieu namina teh Ini para retot. tong gitu atuh. Biasa petot-petot kieu oge terus ngahasilkeun. Ieu teh Jempol. Ieu Curug. Ieu Tah itu kira nguning eta Sunda. ieu Iya. Kieu. Iya. tengah panengah. Oh, panengah. Ieu jariji ieu Jariji cingir. Tah eta padahal kayak upami misalkan pas majeng kana pembahasan istilah obahna leungeun teh orang tuh apa Nyambung katanya. nyambung gitu. Ieu jempol, ieu curug, ieu tengah, ieu jariji, ieu cingir, apa gitu. Siap. Tapi langsung saya dibuka heula. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng wayah kieu para pamiarja sadayana wilujeng tepang deui pada dengan channel Sim Kuring Abah Wowo disarengan kuring jangan sim kuring Mang Uden Teko. Moal jauhan dan aya di Tek. dieu. Iya. Ieu teh aya nu naroskeun kolom komentar teh eta Teko teh eusian eueuh cenah. Beli disangkina bohong gitu nya. Nya beakeun gawe aya tuh. Oh iya. Ngan herang gitu. herang. Margi nya eta kopina atuh cana kaluarkeun kopina mung siga iklan atuh da kopina dicanak da aya mah nganggo sasetan gitu nya. Ieu teh caina masih herang beli para pamiarja Bade ngiruhan mangga diantos. hoyong. Jadi ini obahna leungeun. Nah, kamari-kamari kan orang parantos obahna Soca yeulingna di dieu. mohon obat teras obahna sampean mohon sampean ya Aya obahna sirah Enak obahna leungeun. oh Tangan. seueur pisan Seueur pisan nya. obahna panangan mah seueur pisan. Makin kan tapi urang ieu we anu dibahas nama anu pentingna we. Secara salasna mah para renting mung seueur teuing atuh da obahna leungeun mah atuh. Anu sering digunakan. Anu Udah kabeh ge sering digunakan. ya gitu. Tapi wios janten kena sisana sesana disarungsum ku para wargi sadayana gitu. Pemiharja sadayana gitu. Nah, seueur pisan pan. Modal ieu kan nyekal. Kan nyekal gitu. Itu geus obahna leungeun gitu istilahna. Nyekal. Nu kahiji urang kawitan ku istilahna mencet mah neueulkeun jempol jeung tangan jeung curug tah ieu mencet. Sanesna ngangekuas Ngecet oleh mencet. Ngecet neueulkeun lain ku curug unggul. Ku curug eta naon? Nojos. Nya sapertos bel. Nyolok. Bel kan ku dipencet. Mohon tiasa wae gitu aya mah tapi nu jelas mah kan neueulkeun tah kecap neueulkeunana. Karena hiji barang tujuanna mah rupi-rupi nah hoyong terang eta teu aseuteuna satos ieu tah ieu mencet hui tet mencet ieu sapertos gitu eta mencet kanggo ieukeun tekstur beunanya mohon pami nganggean jadi pagawean mencetan mah nya sami neueulkeun panangan
karena awak Hmm. karena awak eta mencetan biasana gitu. Bari jeung peusel. Kami lemesna mencetan teh meuseul. Meuseul sareng mencetan teh Peusel ya. peuseul. Dia abis sok nggak iya dah. Sok meuselan. Peusel plus. Ini bari mencetan bari main gitar gitu. Kan plus. Gitu. Kapungkur mah ditincakan gini kayaknya. Oh, eta benten deui nya. Eta mah tos kaluar tina koridor ieu nya. Urang kan ngebahasna kan ku dina peusel teu karasa tincakan we. teu karasa keneh ku ieu ku koneng gede itu di ieu di Pemda aya. Salajengna gugupai. Gupai. Gupai mah. Anaking sanes melambai nya naon. ngageroan ngagupai teh ngageroan sina datang ngageroan mere tanda supaya ngarah batur nyamperkeun ka urang gitu teh gugupai upami ieu mah aya dadah-dadah gitu aya oge gagaro mah lamun loba ieu ateu ya da eta gagaro nikmat bisa gagaro teh da lain ieu istilah nama aya nu ateu pasti hayang teh gagaro kajin dibere mun keur ateu misalnya ditah milih mending gagaro mending bere duit sigana teh ning duanan mun bapak keur tahiyat akhir terus atel di nusiku leungeun kenca garona mah yang nggak suka juga garo biasa ada ya begitu ya pada mah kan bisa gitu tahu nah biasanya anu disok angge gagaro teh ieu juru tembok juru tembok non juru meja gitu tapi mun tembok mah lain juru non nya nu nonjol teh non siku na kan gitu gitu yang gagaro mah menggaruk nya menggaruk ke gagaro tah gitu ya menggaruk salajengna nakol mah biasana panangan nganggo panakol naon panakol nama ngangge bahannya di tinggangkeun ngabatur tapi leungeunna nyepengnya panakolna bebas gitu nya ngangge media deui lah gitu benten sareng neke upami neke mah ieu ku tah kudu kieu teke biasana di teke mah sirah geningan jurus silat jurus teke monyet gitu teke bisa gitu ya teke tah gitu biasanya mah karena sirahnya bahasa you know dicetut gini dicetut naon deui nakis suami nakis mah kan aya nu nyerang bodoh ya eta nakis nakis mah jadi ngahalangan anu ngaganggu ka urang ku dengan urang nakis malah menakis gitu ya menangkis upami bahasa Kamalayo nama salajengna aya oge nampiling atanapi nyabok nampiling mah ku dampal leungeun biasana nu dialana pipi habok nampiling beda jeung nepak mah henteu mengukur kana pipi upami nampiling mah biasana mah langkung ieuna kana pipinya kana pipi jebet gitu atanapi nyabok upami nepak mah kadang kana kenang oge nepak kenang atanapi kana ieu istri kena tak nya tak no pemingin nepak tak teh sim kuring emut menuju salat sok ikan non ngamasbuknya nah kan biasanya pemi ngamasbuk mah kan orang teh sok kenging sesa non sesa rakaatnya pemi imam tosnya orang sesana sabaraha kan dituluykeun nah biasanya di terutama orang kali gitu nya aya nu masbukna teh patutur-tutur geuningan jadi manehna ngamasbuk imam nu pertama rengse orang kan bangun tah pemi nu ngayeuna seueurna teh itu jelema runur untuk kang teh jadi ngamakmum deui ka urang gitu hiji mangsa kan barudak katanya barudak lah nu datang nu ngamasbukna teh masbuk
manehna mah sesa rakaat deui gitu nya. Saya asup rakaat saterusna berarti saya sesa 2 rakaat deui asup ka dinya. Karena meureunan kuduna kan saya nu mundur. Karena itu inget si awowo cenah jadi era mau mundur. Manehna mundur atuh jadi namahan jadi 5 rakaat. Entah oke. Ya tidak teuing gitu. Iya sok paunur-unur harga diri yuk kebayang itu kulantaran mah siga eta siga anu kemar eta nu lahiran kemar gini. Kandungan dina jero kandungan geus 13 bulan eta budak teu daek kaluar. Teu lahir kuduna 8 bulan geus lahir kan. Si horeng di jero nanti budak teh kemar. Ai adi di jero nanti erek ieu teh erek kaluar teh sok aa ti payun. Terus gitu. Sok dede we ti payun, aa ti payun teh neukeun ka 13 bulan tah. Siga kitu. Eta oge kesami kan. Nu ieu masbuk mundur tungtung nama kalun-alun. Tah eta tos salajengna. Kala ari tadi kan aya nepak, aya naon tadi teh? Nyabok nampiling. Ari kepret mah biasana aya 2 kepret teh nya. Kepret teh aya nu dicabokeun tapi ku tonggong lain ku talap lain ku ieu na nya. Ku mah kan nyabok. Kumaha ieu mah ngepret. Tapi ngepret oge bisa lain-lain saukur nanti nyabok ku ieu. Bisa oge ngepret teh cai kireun dikitukeun eta dikepret. Tah kitu kan aya 2 nya. Salajengna nangkep. Nangkep. Eta mah nangkep mah jadi 2 aya hiji oge nya. Ka ieu ka misalkan ka babaturan misalkan. Dipeluk. Nangkep teh peluk. Pami kamalayona mah peluk. Jadi nangkep teh peluk. Kita lamun di Sunda mah seueur geuning. Aya nangkep tuur, mata. Nangkep sirah, nangkep harigu, nangkep tuur, nangkep sirah. Ai kapungkur mah abdi ku sepuh teh lamun keur gogoleran teh teu meunang nangkep sirah. Ini kan jadi injijeun bantal geuning si ieu teh nya. Pada ada genaheun gitu teh. Gogoleran bari nangkep sirah teh tong ieu. Bising naon lah gitu saya teh dina panyaraman. Nah, nu teh nonton panyaram tah terus aya ya. Panyaraman. Baikna di luar. Salajengna mereup mah kaki mengepalkan tangan. Mereupkeun leungeun. Nah, lamun dibahas dina eta mah nya dina teh ngabedakeun jeung mereupkeun leungeun. Tah kabeh. Mereup tah ngereup ya. Kepal mengepalkan. Nah, menunjuk mah kieu. Nunjuk mah. Ieu ngereup, ieu nunjuk. Nunjuk mah fungsina kanggo nuduhkeun atawa nitah. Nuduhkeun tuh. Upami atawa nitah cik pangnyokotkeun eta ember alungkeun ka indung budak eta. Disik mending tegep. Lamun ku urang langsung mangke kan dibahayaeun nitah batur mah kan. Ini mah manehna heula kitu. Sok sanajan misalkan kayak ngadu oge di diskusi bapak. Paling tinggal mikir geus kaburna geus jauh gitu. Maneh teh cek palurah teh urang pisakeun euy anu sieun ku pamajikan jeung teu sieun pamajikan. Nah maneh di dinya aya bates sieun. Tuh kada saur pun bojo tadi teh. Anggar sieun cenah. Euy sarua sih. Sarua sieun eta rupi-rupi. Tadi mereup kieu nunjuk mah kieu. Ieu beda deui. Kala pami nunjuk kan ku curug, lamun ku jempol anggap nunjuk teu. Nunjuk tapi lemes. Langkung lemes, langkung sopan. Tapi tetap namina nunjuk. Monggo orang Jawa monggo. Mangga orang Jawa. Mangga calik berarti bahasa Jawana. Monggo colok. Monggo linggi. Monggo colok. Salajengna tacen beres tadi teh mereup nunjuk nyintrek. Budak bandel disintrek ceulina bletak pingsan. Kunaon eta jempol jeung naon? Biasana jempol jeung curug atau napi jempol tengah atuh kieu ge bisa saleresna manu penting mah nyintrek kita prosesna gitu. Nah pami singgur mah keur alit ngadu kaleci disintrek. Lamun ku
naon teh ke tengah. panengah dicentrang Dicentang. nah teh ke tengah Oh da. mungkin mah biasa nah Disentrek. pami tos serius pimunangeun tah ieu tanagana leuwih ieu Kudu tengah. Oh. anu kaleci tah Ngadu kaleci ge seueur istilahna teh aya depot, aya pol, aya kelah. keun Lep. next tama next insyaallah. Salajengna aya kela-kela merep nunjuk nyintrek. Aya deui teu? Tos. Aya mah. Salajengna maledog. Maledog mah pake media aya ieu sanes media aya objek anu di jadi maledog mah ngalungkeun hiji objek tapi gancang. Sangkan tujuan eta bisa kena eta maledog melempar lah nya. Melempar. Upami ieu mah maledog. Beda deui jeung kieu. Neungeul. Lah namanya nya. Tong males. Neungeul teh iraha. Neungeul Kang Mawo geus kesempatan. Mah make leungeun. Nah, mun tadi mah baledog dialungkeun. Nya. Mun neungeul mah pake leungeun tapi ngarah batur nyeri. Tapi mengepal. Tapi mereup jeung tadi mah kan aya ngepret, aya nepak. Lamun muka mah nepak, kuyeuna nepak. Nya lamun ramona muka mah seueur aya nepak, aya ngepret, tapami peureub mah neungeul. Aya teh aya keneh, nonjok. Neungeul mah ka tilur kana. Ente nonjok oge. Tah anu di nonjok mah lurus biasanya nonjok. Anu keunana iya sami. Henteu balebah mana? Menyon nonjok kieu. Oh nya ieuna lah. Nah ieu tah lamun neungeul sami wae neungeul oge. Neungeul mah ieuna. Di kieu bisa wae kieu neungeul oge. Neungeul nonyok eta. Upami nonjok rata-rata nonjok mah lurus ka hareup gitu. Uppercut. Ini berarti nu keunana ieu kan? Pokokna mah kitu. Mun nonjok mah nu kieu biasana uppercut, jab, nonjok anu ngarah batur nyeri teh aya nu nyiku. Nah, nyiku mah ku siku. Siku. Aya oge ninju. Ya, ninju. Eta masih kana bahasa Sunda sok sana ieu. Neungeul, nonjok, ninju, nyiku teh ngarah batur nyeri gitu tujuanna mah. Nonjok jeung ninju bedana naon? Ya mirip-mirip lah, ngan beda istilah gitu istilahna. Aya ge. Nah, tama di toel. Di toel. Bung toel. Di toel mah kucuruk. Ya tiasa. Tapi kan enggak sambal kan bisa. Nya sambal tiasa kucingir. Tapi bisa ku naon-naon oge kita ari ieu mah. Nya kodek ku ieu gitu. Nya tiasa. Nonton teu dampalna we. Pokona mah kuramo we tapi ku tungtungna. Ya ku tungtungna. Aya mah da upami ieu terus benten deui. Ya. Upami ku sadayana terus benten deui. Namina upami kieu nyomot. Nah, kieu nyomot. Upami kieu ngerewas, nyakar, ngarameus. Oh, sur kan? Ya. Nyakar. Ngarameus. Nyakar mah kuku. Ngorowot. Nyakar. Iya. Kuku nyakar, ngorowot sami. Ngorowot, ngarames oge kuku oge. Gitu. Ngerewas. Ngerewas mah tadi. Ngerewas. Ini nyakar oge. Tah gitu. Misalkan urang ke banget ku ieu, misalkan aya budak banget ku lucu pipina di jembel. Di cawel. Di ciwit oge ciwit. Ceurik budak. Ciwit mah ku ieu nya. Nah, kedua biasana saeutik. Nah, ciwit. Ciwit lutung, si lutung pindah. Oh, lamun ku ieu mah di jembel. Jembel mah rada gede. Nah, jembel mah rada gede. Biasana ku jempol jeung curug. Nah, iya oke ku jempol jeung curug tapi ku tungtungna. Nya, mah ciwit. Oh, lamun jembel mah langkung ageng ieuna anu objek anu ditarikna gitu. Ciwit, jembel. Aya deui ngaling. Tah, ngaling mah tadi. Ngaling mah lamun urang ke Lempang misalkan yang babene bebereuh pamungkeut deudeuh dikali biasana mah lalaki makanan kieu
istri ditangkep gitu. nya ngaleng ditangkep. Henteu beda. Oh ditangkep mah tadi dua leungeun. Ngaleng mah bari leumpang biasana. Ya, terus saleungeun deh hiji. Gitu biasana mah kana cangkeng, kana angkeng kieu gitu kan. Oh ngaleng teh kanu cangkeng gitu nya. Cangkeng. Salajengna naon deui? Nyolok. Nyolok. Mah tadi ku curug bisa. Ku ramo lah nya. Ku ramo bisa lah gitu. Seueur pisan nanti istilahna obahna anu ngalibatkeun leungeun ngalibatkeun panangan dugeun ka upami misalkan dia wincik hiji-hiji moos ayeuna oge masalah tadi nangkep tuur nangkep harigu nangkep ieu eta seueur kan eta oge kan henteu mung ukur hiji kadang-kadang mah tah tangtosna ieu teh pangrupikeun kabudayaan adat istiadat anu aya di urang Sunda teh sakitu euyeuhna istilah-istilahna teh eta dina pandangan tangtosna kan aya sapopoe ge dianggo gitu sadidinten dianggo ku palawargi sadayana mung langki disebatkeun ayeuna mah tapi deui langki aya dina paguneman urang ngobrol ngabahas soal nyintreuk langki nyintreuk malam kesel ka budak misalnya budakna badagong wae sintreuk we tara sebutkeun hayang disintreuk terus langki ayeuna mah hayang dijemel hayang dibabuk henteu kan hayang dibaledog ku bata bilih gitu tapi ayeuna mah tos langki tapi mudah-mudahan tiasa dianggo misalkan urang tah ieu aya tips oge kanggo ibu-ibu anu nuju kesel ka murang kalihna omat upami misalkan murang kalihna nuju bedegong upami nyiwit udah sambil nyarios ciwit eta teh kedah sambil nyarios jadi napal eta teh ciwit nya maksudna kieu sanes ngarah ieu tapi si budakna oge henteu ngarasa nyeri gitu istilahna ieu mah ieu baung kieu mah diteke neke budak tapi si budakna henteu ngarasa kumaha gitu henteu ngarasa dinya nyeri gitu padahal sarua eta nyeri kasana paling nyengir budakna oge budak ieu mah teh baung kieu mah kudu di sintreuk nah kayak eta kadua jadi uninga gitu sintreuk teh kitu kieu eta janten ieu janten naon teh istilahna kebiasaan ka murang kalina jadi apa di sintreuk teh kumaha diteke di kumaha ditakol di kumaha didegungkeun ngadegungkeun baseur keneh kan ngadegungkeun mah neulkeun tungtung ramo karena sirah kana mastaka degungkeun teu sopan eta gitu seueur kan aya ngadegungkeun andai misalkan Kang Wowo anu aya patula patalina jeung obahna leungeun gitu. Seueur sih. Saking ku seueur. Nyampa. Nah, nyampa mah memegang. Iya, nyampa mah tapi untuk merasakan gitu. Ya, Bareng merasakan. Ngusap. Ngusap, aya ngulas. Ngulas mah mewarnai bisa mewarnai atau mere naon lah karena ieu misalkan aya ngusap aya nguseup jauh lah ngusap ieu na teh naonnya ceulah sok mangga ka pamiharja di sarumsum di kolom komentar bila anu kalangkung kitu nya ieu panginten sakitu Kang Wowo nya eta kanggo supados masihan lolongkrang kanggo pamiarsa sadayana betul kanggo nyarungsuman ieu teh namina ieu sanes mung ukur urang tambi ieu kaweruh tapi oge tiasa janten kaweruh kanu sanes gitu gitu kanggo pribados simkuring kanggo anu konten sareng anu nonton konten gitu. Turun ka para pamiharja anu parantos standby manco
di Mantap. konten di kawitan ugi kalekasan mugi aya manfaatna. Mohon ulah hilap like, komen, sareng subscribe Tah eta pada ringan channel. Pada ringan mudah-mudahan di oge di toel oge loncengna. Toel kan. Di toel. Toel loncengna supados upami aya konten-konten enggal teh dugi ka pamiasa sadayana. Mohon leres. Gitu. Hapunten bilih aya cariyos nu teu pas teu sapagodos sareng mamanahan para wargi sadayana atanapi aya kalepatan kantun disarungsum. Misalkan eta Noel mah lain kitu atau anakol mah lain kitu, naik mah lain kitu misalkan. Eta anu sesuai sareng naon anu dibahas tadi ku kanggo sareng cimkuring. Mudah-mudahan biasa janten ngalareskeun oge bilih aya kalepatan gitu teh sok urang sabisa diajar ya. Gitu da ieu mah namin oge pada ringan ngabahas lagi nu raringan. Tapi insyaallah janten bahan ajar oge kaweruh oge kanggo urang sadayana katut noman saatos urang supados Sunda teh henteu eureun di urang hungkul tapi dugikeun ka generasi salajengna. Amin. Gitu. Hapunten pamiarsa sadayana sakitu wae anu tiasa kapihatur bobo sapanon sareng sapakan da agung cukup lumpur jembar hapuntenna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag.